Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala taufiqihi lihamdih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulihi wa abdih wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum min ba'dih, amma ba'd. Para hadirin, para ibu, para bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, bil khusus para habaib, para kiai, para asatid, aparatur pemerintah, khususon guru urang sadayana kersana bapak, mudah-mudahan anjeuna dipaparinan yuswa anu panjang tur berkah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Jantenkeun ku Allah Subhanahu wa taala minas siddiqin, ya, di antara jalmi-jalmi anu siddiqin ka Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Bil ikhtisar simkuring dina ieu kesempatan nya rek muningakeun mengenai tentang manaqib atawa sejarah hidupna Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Ayo terus nya urang bulak-balik tentang sejarah Imam Ghazali, mudah-mudahan parat nepi kana hate urang sehingga urang apal siapa itu Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Al Imamul Ghazali jenenganana Muhammad, upami kunyahna Abu Hamid. Kunyah teh naon? Ngaran anu diawali ku lapan abun atawa ummun. Abu Hamid kunyah eta ngaranna. Lamun gelarna Hujjatul Islam. Itu gelar Imam Ghazali nya. Makana mun aya bahasa Hujjatul Islam rek dina kitab naon bae mengkolna ka Imam Ghazali. Sebab hiji-hijina nu boga gelar Hujjatul Islam itu adalah Imam Ghazali. Rek dina kitab anu baheula di kurun 500 ka dieu atawa kitab mutaakhirin mun aya bahasa qala Hujjatul Islam rek dina kitab naon bae, rek dina fikih, dina tasawuf, dina naon bae, berarti insirofna mengkolna ka Al Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Al Ghazali. Al Imamul Ghazali bapana jenenganana Muhammad, akina Muhammad, uyutna karak Ahmad. Tapi menandakan bahwa keluarga beliau itu diantara jalma anu sangat mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tilu ya, ngaran berurutan ya, dengan Muhammad. Itu menandakan bahwa nama anu paling baik, nama anu paling terpilih dina hate aranjeunana itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Kanjeng Nabi Muhammad. Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu anjeunna lahir itu di Desa Tus tahun 450. Jadi geus masuk kana kurun kalima di sebuah perkampungan anu ngaranna Tobiron. Ieu salah satu di antara desa nu aya di perkotaan Khurasan, Iran. Imam Ghazali itu memiliki seorang bapak, anu bapaknya kana ghayatan fil waro, apikna luar biasa. Bapak itu, bapana anjeunna itu sok yaghzilusuf, yani sok menenun atau sok merajut ieu wol bulu domba. Nah, hasilnya dijual. Itu beres usaha, beres dagang, anjeunna kumaha ngamulazamah kana tilu majlis. Hiji majlis para ulama, nu kaduana majlis para fuqaha, nu katuna majlis mu'al. Ieu sok masuk ka majlisna para ulama, kudur di majlisna para ulama. Terus nya jadwal kedua hadir di majlis para ahli fikih, dan jadwal ketiga hadir di majlisna ahli mu'al, yani mu'al, yani orang-orang anu suka menasehati bab mau'izah, pitutur. Itu ramai sangat mencintai majlis anu tilu ieu, sangat mencintai majalisul ulama, mencintai majalisul hukama, mencintai majalisul fuqaha. Sehingga itu anjeunna lamun cara uwih ka bumina tiap malam anjeunna munajat ka Allah Subhanahu wa taala hayang dirizkian.
hayang dirizkian putra anu jago pikir, hayang dirizkian putra anu jago hikmah. Ada lain hikmah ngadukun lainnya, lain hikmah ngadukun lainnya. Hikmah teh cek urang Sunda, cek urang Jawa mah ngadukun we anggar. Di urang Jawa mah teh nyebutna ilmu hikmah ngahikmah tapi ngadukun. Di Jawa itu sebenarnya kiai dukun lain kiai hikmah gitu. Nah, hikmah di dieu naon? Sahibul hikmah. Orang anu memiliki kata-kata anu manfaat, anu bisa memecahkan hati anu teuas. Nah, itu akhirnya menginginkan hayang gaduh putra teh ahli fikih, ahli hikmah. Maka usikul iqbalna ka Allah Subhanahu wa taala, serius anjeunna ka Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna itu dirizkian dua putra, hiji Imam Ghazali, kaduana Imam Ahmad Abul Futuh Raina. Abul Futuh kunyahna gelarna Majduddin. Namina Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Nah, akhirnya Imam Ghazali itu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan kelebihan dina bab ilmu hikmah. Orang-orang anu bijak. Itu hikmahna perkataanna mu'athiratun fil qulub, sangat berpengaruh dina hati umat. Makanya banyak orang-orang Nasrani, orang-orang non-muslim anu aslamu ala yadaihi, anu masuk Islam di tangan Al-Imam Ahmad. Dan banyak orang-orang anu maksiat, anu tabu ala yadaihi, tobat di depan Al-Imam Ahmad Abul Futuh bin Muhammad Al-Ghazali. Itu ramana, dia sangat luar biasa. Ramana itu luar biasa berehanana, hasil tina usaha jeung kasabna itu ku ajeuna sok dibagi-bagi. Sok sodako para ulama ka para fuqaha, ka para ulama jeung ka para sufiah. Fuqaha, hukama, sufiah. Jadi sambil anjeuna hayang boga budak tekad anu kuat, keinginan anu kuat ka Allah Subhanahu wa taala, hayang boga budak ahli fikih, hayang boga budak ahli hikmah, hayang boga putra ahli sufi, anjeuna naon? Terus berbuat kebaikan. Sodako ka nu tilu golongan eta. Makana ieu pentingnya kudu dicontoh ieu nya. Da ari bapana mah teu masuk tergolong ulama, seorang ulama atau seorang fuqaha, tapi seorang pedagang anu jujur, pedagang anu warok, pedagang anu apik. Hasil tina usahana itu dipasikeun ku anjeunana ka para ulama, ka para fuqaha, ka para sufiah. Karena naon? Karena anjeunna berharap hayang memiliki anak. Anu mana anak tersebut minal fuqaha, minas sufiah, min akabiril aulia dan sebagainya. Itu Allah ngarizkian dua putra. Mana hiji Al-Imam Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, menang Al-Ghazali. Nu kaduana Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, menang Al-Ghazali. Silahkan ditasdid terjadi masalah. Cuman eta jarang masyhur eta namanya, tepati tenar gitu. Nu masyhur Al-Ghazali ditakhfif. Itu setelah bapak nak merasakan anjeuna bakal naon ngantunkeun jadi pala putrana, itu anjeuna yang celengan nabung kamu naon bisi anjeuna ngantunkeun budak hek budak masih kene tikene, jadi aya biaya jang budak bikin mondok bikin masjid. Akhirnya nabung nu jadi ramana ngantunkeun, mangka sebelum ngantunkeun wasiat ka salah satu di antara temanna. Ieu temanna jalmi fuqara, minal fuqara as-shadiqin ma'allah. Di antara fuqara anu serius jeung Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus dididik, diajarkan ku rencangna tersebut sampai hartana seep. Hartana seep akhirna kumaha? Ceuk guruna wayahna jeung anjeun berdua ayeuna mah. Harta bapak anjeun geus beak di kaula. Sedengkeun kaula mah pan teu usaha, kaula mah teu boga duit. Sok aja eta mah sok neangan ilmu sabisa-bisa ngalamin. Nah, itu Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu jeung Imam Ahmad, dua-duanya teu boga tujuan. Rek neangan ilmu teh hayang naon? Hayang supaya mendapatkan jah. Supaya mendapatkan keistimewaan, supaya mendapatkan derajat, supaya mendapatkan jabatan anu tinggi. Dan supaya bisa mengumpulkan uang yang banyak. Itu niat Imam Ghazali. Jeung niat Imam Ahmad. Akhirna kumaha? Anjeunna mencari ilmu. Akhirna kumaha? Cek anjeunna kumaha? Ta'allamna al-ilma li ghairillah fa aba an yakuna illa lillah. Kami berdua mempelajari ilmu itu
jabatan, untuk mendapatkan harta dan sebagainya, tapi ternyata ilmu menolak, terkecuali dicari kenal. Maka cek Imam Ghazali, maka dibersihkan niat kaula. Kaula ngebersihkan karena niat kaula, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala ngarizkian karena hati kami, sehingga kami bisa mempelajari, bisa mencari ilmu lillah dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu belajar di kampungnya, di tetangga desana, daerah Rodakan, ka Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili radhiyallahu anhu. Nah, setelah anjeunna ya, terus berangkat ke Jurjan. Hanya Syekh Ahmad Ar-Rodakani. Syekh Ahmad Ar-Rodakani terus anjeunna naik ke Jurjan ya. Pindah ke daerah Jurjan. Nah, di situ belajar ke Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili, meskipun dina masalah yang Imam Ghazali belajar di Abi Nasr Al-Ismaili itu masih diperbincangkan di kalangan ahli sejarah. Ngan hampir orang-orang anu menyebut, ulama-ulama anu menyebutkan tarikh ya, Imam Ghazali itu belajar di Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili di mana di Jurjan. Nah, setelah anjeunna di Jurjan, kenging beberapa tahun di Jurjan, kenging 3 tahun atau wallahu alam ya. Itu Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu anjeunna pulang ti Jurjan, maksudna kembali ka desana Katus. Nah, hari barangkat di jalan itu Imam Ghazali dipegat ku begal, dipegat ku rampok di jalan. Sampai itu peti Imam Ghazali anu disangkana aya makanan, aya naon pakaian, aya duit dan sebagainya dibawa, dirampas ku rampok tersebut. Akhirnya cek Imam Ghazali, Imam Ghazali tutur ke tarampok, dikejar Imam Ghazali. Cek tarampok, hei, tek naon, hei pemuda, naon anjeun make nutur-nutur kami? Hayang cilaka anjeun. Cek Imam Ghazali, eta kadiekeun peti kaula kadiekeun. Peti kaula kadiekeun, cek Imam Ghazali. Peti kaula kadiekeun. Sebab eueuh nanaonan, eueuh duit eueuh nanaon. Beusina kun kitab, itu kitab tarikh yani catatan-catatan pinggir anjeunana hasil tina belajar daripada Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili. Kadiekeun eta. Itu mah teh aya nanaonan, eueuh dirhaman, eueuh dinaran, eueuh nanaonan. Yang ada cuman kitab. Terus eta cek eta rampok kumaha? Nah, aya anjeun kunaon bake butuh kana kitab ge. Apan ari ilmu mah cek rampok dina dada lain dina kitab. Meureun anjeun lamun cara ilmu dina kitab mah ketika dicokot ieu kitab na ku kaula berarti anjeun hirup teu boga ilmu. Cek Imam Ghazali kumaha? Wah, ieu mah hada mustantaqun. Oh, iya jelema ini, orang ini bukan berbicara dengan sendirinya, tapi benar-benar ku Allah Subhanahu wa taala ieu ilham ka anjeunanana. Cek Imam Ghazali kadiekeun kaula berjanji asal eta kitab kadiekeun ku kaula rek dihafal eta kitab. Sampai akhirnya kumaha? Dipasikeun kitab tersebut ku rampok da teu butuheun kitab rampok. Bikeun ku eta rampok dibawa ku Imam Ghazali, maka akhirnya kitab tersebut sebelum anda berangkat ke Imam Haromain, kitab tersebut dihafal ku anjeunanana menang 3 tahun. Sehingga kitab anu sakitu lobana dihafal andohri kolbin tina hate, tina tombong hate kaula, sehingga cek Imam Ghazali lamun kaula hudang sare ditanya kaula moal poho ku saking malakatna Imam Ghazali kana eta ilmu. Akhirnya Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu setelah anda menghafal banyak kitab anjeunanana, maka anjeunna berangkat di kampung Tus ka mana? Ka daerah Naisabur ya. Naon datang atawa maksud mendatangi seorang ulama besar ya. Nu aya di Naisabur yaitu Al-Imam Abdul Ma'ali Diyauddin Al-Ma'ruf bi Imamil Haromain. Ulama eueuh tandinganana pada waktu harita rek dinapan ilmu fikih, rek dinapan ilmu kalam, teu aya tandingan Al-Imamul Haromain radhiyallahu anhu. Nah, maka Imam Ghazali radhiyallahu anhu belajar di Imam Haromain wabari afil fikih. Nah, belajar di Imam Haromain anjeunna itu bisa mengungguli yang lainnya dina ilmu fikih, dina jero 2 tahun. Bisa mengungguli bari'a ala faqu ala akronihi. Anjeunna bisa mengalahkan karena bisa mengungguli teman-teman Al-Imamul Ghazali dapat ilmu fikih jeung pan ilmu usul fikih. Nah, belajar di Imam Haromain, Imam Ghazali kenging 2 tahun. Ya. Keng sabada wafat Imam Haromain radhiyallahu anhu, itu Imam Ghazali pada tahun 484 anjeunna berangkat ke mana? Berangkat ke daerah ditu. Ka
di situ aya perkemahan An-Nadham ya, karena Abdul Hasan Ali An-Nadham. Kata Nidhamul Mulki, Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki, An-Nidham disebutna Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki. Itu berangkat sampai kana di tempat perkemahan Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki. Itu di situ kumpul ijtima'ul ulama wal fuqaha wal mutakalimun, kumpul di situ para ulama, para fuqaha, para mutakalimun. Nah, lamun aya ulama nu anyar teh sok dites. Dikumpulkeun bahkan didebatkeun. Diadukeun Imam Ghazali ku saha? Ku Abdul Hasan. Abdul Hasan itu kade lain sakadar patih. Tapi seorang alim, orang ulama besar, jago fikihna, jago ilmu sastrana. Nidhamul Mulki. Dikumpulkeun Imam Ghazali, akhirna naon diadukeun Imam Ghazali jeung para ulama. Pagola bahu. Maka Imamul Ghazali itu di depan munadharah munggul anjeunna. Nah, ketika unggul anjeunna bisa mengalahkan naonnya ulama-ulama yang lainnya baik dina ilmu fikih, usul fikih dan ilmu kalam dan sebagainya. Akhirnya Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu itu anjeunna mendapatkan naon? Mendapatkan nilai anu tinggi di manana Abdul Hasan. Sampai Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki itu anjeunna kan gaduh madrasah Nidhamiyah. Anu dibangun madrasah tersebut anu pertama kalinya mengajar di madrasah tersebut adalah Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, ulama anu luar biasa terkenal, saingan Al-Imamul Haramain pada waktu harita ya. Lamun can debat jeung Imam Haramain, terkadang Imam Haramain nu kenging, terkadang Abu Ishaq Ash-Shirazi anu kenging. Nah, Imam Ghazali lah ditempatkan ku Nidhamul Mulki sebagai pengajar di madrasahna An-Nidhamiyah ya. An-Nidhamiyah, makana kersana guru urang sadayana abuyanya di Panjalu itu An-Nidhamiyah itu ya diantara tak naon anjeunna itu tapaul atau ngikut karena madrasah anu dibangun ku Nidhamul Mulki anu di situ mengajar Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi dan Al-Imamul Ghazali. Namun 4 tahun Imam Ghazali mengajar di madrasah Nidhamiyah. Kok sudah ulama, datang para ulama. Sampai para ulama ya can anu awamna ieu para ulama anu ashab amaim kabiro memiliki naon imamat naon udeng anu besar dari baheula make udang teh kudu ulama. Itu si mana para ulama memang seperti itu. Disebutkan ashabul amah itu memang para ulama aslina gitu. Itu memang para ulama ayat 300 atau 400 orang. Di situ para ulama kumpul belajar di Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Sampai Imam Ghazali ala situhu, wah, zadat hasamatu, pengaruhnya semakin besar, suaranya kemana-mana sampai Imam Ghazali. Nah, jadi hiruplah rame madrasah An-Nidhamiyah dengan keberadaan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Nah, namun ketika Imam Ghazali akbalatid dunya alaihi, datang dunia keanjeunana, datang kehormatan keanjeunana, datang jabatan keanjeunana, tapi ka pangaruh Al-Imamul Ghazali melebihi pangaruhna Al-Wazir Nidhamul Mulki. Bahkan bisa melebihi pengaruhna raja-raja khalifah pada waktu hari kehebatan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu. Maka Imamul Ghazali anjeunna kumaha? Datang ya. Datang hidayatul istibsar di Allah Subhanahu wa taala. Datang di Allah Subhanahu wa taala hidayatul istibsar karena manahna Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu akhirna kumaha? Semuanya ditinggalkan ku Al-Imamul Ghazali. Zahada fid dunya, zuhud dina dunya. Tarokal kullah, tarokal hasamah, tarokal jah, tarokal dunya. Anjeunna ninggalkeun ninggalkeun jabatan, ninggalkeun kahormatan, ninggalkeun kejayaan, dunia kabeh ditinggalkeun ku Imamul Ghazali. Akhirna kumaha? Patarokat tadris. Anjeunna langsung nutup karena mengajar. Nah, maka digantikan posisi Imam Ghazali pada waktu harita kuraina Al-Imam Ahmad Abdul Futuh Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Nah, Al-Imamul Ghazali anjeunna kumaha? Nah, suhbah harita zuhudnya itu disertai dengan suhbah, yakni persahabatan al-mulia dengan Al-Imam Fadl Ali Al-Farmadi, ya. Al-Imam Fadl Abu Ali Al-Farmadi. Dia salah satu di antara silsilah thariqah Naqsyabandiyah, ya. Itu anjeunna murid daripada Al-Imam Abdul Hasan Al-Khurqani. Nah, itu Al-Imam Fadl belajar suhbah dengan Al-Imam Fadl Al-Farmadi. Nah, maka Imamul Ghazali terus lam yazal yataraqqa ningkat sampai akhirnya Imam Ghazali itu anjeunna niat hayang berangkat haji ya.
berangkat haji maka terus anjeunna keluar di daerah naon di daerah Baghdad ya, terus melewati Syam di Syam anjeunna tinggal kenging 2 tahun di Syam kenging 2 tahun di Syam terus bahkan anjeunna bulak-balik ka Masjidil Aqsa. Nah, itu ngarang kitab iya cek sebahagian kaul di Masjidil Aqsa di Palestina. Ngacek sebahagian kaul ngarang iya dina kita di Syam ketika anjeunna naon terus nya uzlah ninggalkeun manusia menang mang tahun-tahun itu aja di sajroning uzlah eta ngarang kitab Ihya Ulumuddin. Tah ye kitab Ihya Ulumuddin itu buah daripada naon? Lain buah tina pikiran Imam Ghazali, tapi buah tina nurna Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Buah tina nurna Imam Ghazali. Buah tina asrorna Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, maka dengan kitab Ihya Ulumuddin itu kita tersebut wafaqul ismu al musamad. Jadi sesuai ngaran jeung di ngaranan. Memang dengan kitab Ihya ilmu agama bisa hidup. Makanya anu tadina ilmu kaum, ilmu tasawuf benar-benar mughlah, benar-benar terkunci maknana. Maka sabada aya kitab Ihya itu terbukalah murad-murad ilmu para auliya na Allah Subhanahu wa taala. Nah, Imam Ghazali maka kumaha? Tas munggah haji. Nah, saumina munggah haji anjeunna uwih ka mana? Uwih ka Naisabur. Ya. Uwih ka Naisabur keng 4 tahun di Naisabur, tas anjeunna uwih ka negara Astina ka daerah Astina ka desana yani Atus. Nah, di situ pada tanggal 14 ya, bulan Jumadil Akhir ya, anjeunna malam Senin yani subuh poe Senin itu anjeunna ngantunkeun ya. Kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Dan anjeunna meninggalkan banyak karangan ya. Pantasawufna kitab Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, Minhajul Arifin ya. Kitab Mukasyafatul Qulub dan banyak. Dia ilmu usul fikih seperti kitab mana Al-Mustasfa, kitab Al-Manhul, ilmu mantiq, kitab Muhiqqun Nadhar, terus ada kitab Biyam ilmi dan sebagainya. Banyak karangan-karangan Imam Ghazali. Ngan di antara karangan-karangan Imam Ghazali nu diidolakan ku para ulama itu naon? Kitab Ihya Ulumuddin. Anu sok dibaca di dia tiap malam Jumat sareng malam Rebohnya itu Jumat juz katilunya. Malam Rebo juz kaopat. Malam Rebo juz kaopat. Tayeu nya. Nah, kitu kitab Ihya Ulumuddin radhiyallahu anhu. Lamun cara jalma hayang menang ridho Allah, cek Al Habib Abdullah Al-Aidarus, sing sah jalma hayang menang ridho na Allah, hayang menang ridho na Rasul, hayang menang ridho na para malaikat, hayang menang ridho na para wali, hayang menang pandangan Allah, pandangan Rasul, baca kitab Ihya Ulumuddin. Mutolaah kitab Ihya Ulumuddin. Mun teu bisa maca, urang mah teu bisa mutolaah, atuh daek ngadenge teu bisa maca. Komo urangnya malam Jumat, malam Rebo insyaallah mudah-mudahannya urang menang nazar ti Allah, pandangan ti Allah, ridona Allah, ridho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal. Al Imam Abdul Ghafir Al Farisi aja mengucapkan kieu, lam yu Allah pil Islami itu. Belum pernah dikarang sebelumnya. Naon dina agama Islam kitab seperti Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya seperti Ihya Ulumuddin. Al Habib Allah bin Al-Aidarus ini mengucapkan, lau ba'asallahul mauta. Lamun seandainya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan orang-orang yang mati, maka lamma ausul ahya illa bima fil ihya, maka pasti mereka berwasiat kanu haril kene kade jaga eusi kitab Ihya, kaji eusi kitab Ihya. Kaji eusi kitab Ihya. Hidayah itu tina Alkitab jeung As-Sunnah. Lamun cara jelema hayang menang petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala, maka naon? Berpegang kana Alkitab jeung sedangkan Alkitab jeung As-Sunnah penjelasanana itu komplit dina kitab Ihya. Maka lamun cara jelema kembali kana kitab Ihya, memegang kitab Ihya, mutolaah kitab Ihya, ngaji kitab Ihya, berarti sama dengan mengkaji Alkitab dan As-Sunnah. Atas. Jadi kitab Ihya penting para hadirinnya. Maka mudah-mudahan bahkan Al-Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakron anjeunna ngingeunkeun Al-Imam Abdurrahman As-Segaf. Anjeunna ngingeunkeun, "Lau qalabal kafiru waraqatal Ihya la aslam." Lamun orang kafir ngabuka lembaran Ihya pasti bakal masuk Islam. Nah, sebahagian ulama mentafsirkan yani al-kafir dan al-mahjub. Jelema anu kahijab hatena, masih kena terhijab hatena, maka daek mutolaan ngabulak-balik lembaran Ihya, berarti ngabulak-balik kan teu kudu maca. Daek ngabulak-balik ya, lembaran Ihya la aslam pasti bakal terbuka hatena. Al Habib Abdullah Al-Aidarus
di qalbin. Cek aja kumaha kaula ieu setiap hari, bayangkeun setiap hari, setiap saat, tina setiap huruf iya Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun ilmu jeung rahasia nu teu pernah kapanggi sebelumna setiap hari. Bayangkeun para hadirin kita iya. Makanya pantesannya lau kolabal kafir warokatan iyalah aslam. Lamun orang kafir ngabukaan lembaran iya pasti bakal terbuka hatena. Naon sababna? Karena sir anu kuat, sir anu dahsyat, sir anu banyak nu disimpen ku Allah dina kitab al-Ihya. Makanya para hadirin ya, moal aya nu benci ka Imam Ghazali ya. Ya, la yuhibbuhu. Moal cinta, moal mencintai ka Imam Ghazali. Jeung kana kitab-kitab Imam Ghazali illa mu'minun terkecuali jalma nu ditakdirkeun iman ku Allah. Wala yubghiduhu illa munafiq. Moal aya nu benci ka Imam Ghazali, benci kana kitab-kitab Imam Ghazali terkecuali jalma munafik. Waliyadzubillah. Kamudah-mudahan sini tanda disimpen ditanam dina hati urang naon kecintaan kana kitab. Iya amin ya Allah ya Rabbal. Karomah Imam Ghazali luar biasa banyakna nya. Simpun nyaritakeun karomah Imam Ghazali aya salah seorang ulama. Ku simpun moal dicaritakeun ieu ngaranna nya. Benar-benar itu hanya terlibat dengan Imam Ghazali, aya waqiah ka Imam Ghazali, ieu ulama besar ya. Mun kesimpulan dicaritakeun saha ngaranna pasti bakal hafal ya. Ulama nu nyarit nu anu sok maca kitab pasti bakal hafal ka ngaran ieu ulama. Itu salah satu di antara asbabna anjeunna kan aya waqiah yani tidak baik ka Imam Ghazali. Nah, maka kumaha? Ieu kawalat Imam Ghazali mautna buj'ah di WC. Ieu akibatna. Akibat ingkar ka Imam Ghazali. Al-Imam Ali bin Hirzim, dia salah satu di antara orang anu kumpul jeung Imam Ghazali. Anjeunna itu di maghrib itu orang anu terpandang. Karena masmu'al kalimat, didengar kalimat anjeunna hatta kuraja rakyat itu didengar kalimat anjeunna. Ieu Ali bin Hirzim. Itu anjeunna itu naon? Ketika sampai naskah kitab Ihya ka anjeunna sampai naskah kitab Ihya. Wah, cek eta wah ieu mah loba. Ieu kitab sesat ya. Ieu kitab sesat. Ieu kitab pun harif anu syariat. Belok tina syariat. Maka kumaha akhirna dikumpulkeun naskah-naskah kitab Ihya sampai lamun cara jelema itu dipaksa dipapai ka tiap imah ka tiap desa dipapai bisi aya di mana naskah Ihya langsung disambut sampai kumpul naskah Ihya banyak malam Jumat di Masjid Jami diduruk eta kitab Ihya ku Ali bin Hirzim. Akhirna kumaha beres ngaduruk balik ka imah istirahat sare ngimpi tepang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika aja masuk ke Jami seakan-akan gersare masuk ke Masjid Jami. Hari barang pas lebat ke Masjid Jami, nah di situ ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayah Abu Bakar, ayah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, di depan Rasul teh ayah Imam Ghazali. Imam Ghazali keur ngadeg di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Imam Ghazali, ya Rasulullah hada khosmi. Ieu jelema musuh kaula. Ieu jelema musuh kaula. In kanal amru kama qol, lamun memang ye yang perkara ieu sama seperti yang diucapkan orang ini, maka kaula ngepentah hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi Gusti lamun cara ieu perkara henteu sesuai jeung diucapkeun ku manehna, kaula mentah hakna teh eta jalma. Ada cek Rasul coba mana kitab Ihya. Akhirna kumaha diasurkeun kitab Ihya ka Kangjeng Rasul itu patah sohabahu, artinya dibuka tiap lembar ku Kangjeng Rasul. Itu tiap lembar cek Rasul hada hakun, ini benar, ini benar, ini benar, ini benar. Akhirnya aku mah diasumkan ke Abu Bakar Siddiq. Coba buka Abu Bakar Siddiq. Dibuka ke Abu Bakar Siddiq. Hada hakun ini benar ya Rasulullah. Saya tahu benar. Dibuka di Kasahat, dibuka di Umar bin Khattab. Hada hakun ini benar. Akhirnya aku mah. Nah, cek Rasul. Eta jelema coba kaharep. Dikaharepkeun Imam Ali bin Hirzim. Langsung Rasul maretakeun umi robita jadi di antau bihi. Cek Rasul sitakan laanan bajuna. Dilaanan bajuna langsung dipecut ku Kangjeng Nabi. Satarikna nepi ka 5 kali pecutan ku Nabi. Setiap kali dipecut ku Nabi, diteungel ku Nabi, dipukul ku letak Allah. Nah cerita jenengan. Nah sampai 5 kali dipukul ku Rasul, Abu Bakar Siddiq karunya. Cek Abu Bakar Siddiq, ya Rasulullah, aku geus dirian ya Rasulullah entos. Buah-buah eta teh naon? Ta'awwala fa'akhto. Buah mana teh nakwil ngan salah. Buah-buah anjeunna teh boga tujuan hayang ngabela sunnah Rasul kene, sunnah anjeun kene. Akhirna kumaha? Ieu sahabat Abu Bakar Siddiq diterima ku Kangjeng Rasul. Cek Abu Bakar Siddiq Rasul, ayo pakaian dipakekeun deui. Akhirna kumaha pantabaha min naumihi, gugah Imam Ali bin Hirzim, gugah anjeunna kumaha? Itu wajada. Anjeunna menemukan rasa sakitna eta.
Bahkan cek sebahagian riwayat nanya riwayat nanti Ahmad Syihabuddin Ahmad Ibnu bilang aja nanti Imam Yaqutul Arsy ti Imam Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Imam Abu Hasan Asy'ari, Abdul Hasan Asy'ari ti Imam Abdul Salam bin Masis, Abdul Salam ti Imam Ibnu Yiza ti Imam naon ti Imam Ali bin Hizim, nepi ka wafat eta rasa nyeri masih kena karasa nepi ka wafat. Padahal ajeuna tobat bahkan ajeuna naon damai ka Imam Ghazali hatta akhoda minhu, bahkan belajar ti Imam Ghazali sampai ajeuna akhirna kumaha memuji kitab Ihya nu tadina ajeuna ngadurukan naskah Ihya, ajeuna mengharuskan orang-orang memiliki naskah Ihya. Itu salah satu di antara karom Imam Ghazali. Hiji deui karom Imam Ghazali. Imam Abdul Futuh Asy-Syawi radhiyallahu anhu itu ajeuna ketika di Masjidil Haram itu ajeuna seakan-akan ada datang hal, tarotnya hal, datang hal anu berat eta hal. Sehingga kaula ku berat eta hal teu bisa nangtung, teu bisa udah. Teu bisa nangtung, teu bisa diuk kaula. Sampai akhirnya kaula naon berbaring dengan bagian kanan menghadap ka Baitullah. Antara sare jeung teu sare kaula teh sadar jeung teu sadar. Nah make dongkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dongkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nah di situ aya ulama nu opat, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Malik bin Anas dan Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Akhirnya Imam Syafi'i datang ka Rasulullah ngasomkeun madhabna. Cok Rasul, ya diterima ku Rasul.